Bismillahirrahmanirrahim. Paslun ari eta hiji pasal urudul wudu'i ari pirang-pirang parduna wudu sitatun eta aya genep. Al awalu an-niyatu asani ghuslul wajhi as-salisu ghuslul yadaini ma'al mirfaqaini. Dina ieu pasal musannif bade nerangkeun dina masalah susuci. Dina sabadana beres ngebahas dina masalah tauhid, ayeuna ngajelaskeun dina pokok kana pembahasan nyaeta kewajiban anu berkaitan antara sah jeung henteuna, di mana urang ayeuna ngalakukeun hiji peribadahan ka Allah Subhanahu wa taala. Upami ayeuna di mana orang rek ngalakonan ibadah saumpamana salat, eta salat teu sagawayah ayeuna main langsung ngalaksanakeun begitu saja. Nya otomatis pan aya syarat jeung rukun anu mesti ayeuna dipidamel ku urang. Da aringan saukur migawe salat mah ayeuna begitu udang sare nya kucek-kucek mata nangtung takbir jadi sholat. Sholat teh menjadi kan ngan kitu pagawean teu sah teu henteu kan gitu. Maka aya rukun, aya syarat, aya rukun, aya syarat, aya tata cara dina ayeuna rek ngalaksanakeun peribadahan ka Allah Subhanahu wa taala. Margi lamun ayeuna migawe hiji perkara wabil khusus ibadah anu dilakukeun ku urang teu dibarengan jeung elmuna, otomatis amal urang teh sia-sia, teu ditarima ku Allah Subhanahu wa taala. Kumargi sakitu meungpeung ayeuna urang masih keneh dibere sehat, dibere ayeuna nyase kitunya da ari nurutkeun kariweuh